Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Haturan wilujeng sonten kasadayana kasugri kaundangu khususna penggemar Brahma Channel anu dina sonten ieu Brahma Channel nuju ningali lokasi kaplingan anu tuang putra nyaeta ku kaleresan ayeuna nuju di olah tani nyaeta Malawija Poplakan Sampe sareng Sabrang Cijat jeung nu lainna. Bukituna alhamdulillah wa ngucapkeun muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Rehna uwa masih dipercanten kutuang putra dipasihan dipangmeserkeun kaplingan keur masa tua urang sadayana. Teu hilap atuh uwa oge nu janten sepuhna muji syukur ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan ka tuang putra anu nami Sri Oktaviani anu danget ayeuna linggih di Taiwan. Mugia anjeuna dipaparinan kasehatan jasmani lan rohani, dipasihan rezeki anu teu ageung, rezeki anu halal ti Allah Subhanahu wa taala. Sahabat Brahma Channel anu di picinta kusim kuring dina rehan ieu Sim Kuring sareng keluarga alhamdulillah sadayana aya dina rahmat pitulung mantena, teu aya halangan suatu apapun atau teu aya halangan naon-naon ya kitu. Dina Malawija ieu teh kumargi kaayaan katiga teu aya cai. Wa oge nya kitu ngalacai tina sumur adu batur. Nah, tina sumur nu batur kumargi kuat acan gadu sumur aya oge susumuran ku kaleresan sameter mah aya nanging tos teu aya caya. Bade di jeroan teh sieun kaurugan nya kumargi tanehna di dieu mah geuning teu sapertos di daerah Pakidulan kitu. Panehna liat di dieu mah palmitra. Atuh ku kituna mugi dina danget ayeuna mudah-mudahan dina sasi ayeuna atau dina sasi nu kapayun mudah-mudahan urang aya dina rezeki anu dilindungi anu di ridoi ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan uwa tiasa kadamel sumur anu dipiharep ku uwa sakeluarga. Kumargi lamun teu disiraman mah ieu peplakan teh pae nya kitu. Meryogikeun cai mohon. Meryogikeun cai. Tah tingali sapeuna oge disiramna saayana. Kumargi caina darurat ieu sumur lagi ieu mah susumuran tah tingali. Susumuran caina oge sakapeung sok saat ieu oge aya sakadikeudikeun kakiatan sumur ieu mung sadayana 10 ember kita aya mohon pirang langkuna 10 ember lah itu 10 ember ini candak terus aya saat di kedah ngantosan deui dinten deui ngantosan deui unggi deui ngantosan enjing deui. Sahabat Brahma Channel mungkin wadugikeun ka dieu wae kumargi waktos sareng Palawija uwa mung cekap dugi ka dieu mudah-mudahan enjing disambung di waktos anu sami di acara anu sami. Teu hilap uwa ngaturkeun rebu nuhun ka pendukung uwa penggemar uwa Brahma Channel. Tong hilap like subscribe sareng komen sareng share na ya.
tong hilap tong kak kantun mangga permisi.